Kalian? Kata pok urang mah nya si Jong teh kurang ngadukung. Malahan mah berat kayak teh maneh. Oh. Tapi aya handapeun tanggal jauh teh sok aratu. Ya kapan aya di dinya. Modusna kemudahan pisan. Tapi resep lain. Oh, resepnya digarok ku AA da ateul. Anjir. Asa teu birek deui sorana euy. Teu boga hate pisan. Tos cepet. Tah talak pamajikan model kitu mah. Ngomong eta. Untung si Cibong bebeja jadi kapan perjelas kesalahan anak. Oh, si Cibong ngabeja itu. Comel pisan. Bos. Oke, bro-brolen. Aya hal rek diobrolkeun ka maneh. Perihal naon? Perihal kasolidaran maneh. Maksudna kumaha? Kurang mah teu paham ya, saudara-saudara. Ayeuna mah kieu weong. Urang rek nanya ka maneh. Maneh jawabnya sajujur-jujurna. Nya sok rek nanya naon? Maneh nu bebeja ka si eteh. Si bos papanggih kamari. Nyaha nanya ka urang. Sok we heula jawab nya tante. Lamun misalnya Tong sok lamun-lamun, tong sok misalna sok buat jawab nya tante. Tong sok ape-ape mikir lah, sok ngomong. urang anu bebejak eta teh bos rek naon? Atunya nah make comel sagala, kas awewe wae. Meh nah make bebege sagala. Maneh apal teu akibatna tina maneh teu bisa ngajak ke bibir teh. Rumah tangga si bos rujat. Teh emang eta nepi kareupkeun ku maneh teh. Teu bisa ngerasakeun perasaan si bos maneh. Kakak cengir maneh mah, cengir lain mikir. Urang mah maneh mikir. Urang mah geus pinu pamikiran. Lamun maneh mikir, meureun anu aya dina pikiran maneh teh lain saukur perasaan si bos. Tapi oge perasaan si eteh. Si bos mah ngeurang ngadua. Si eteh di dua. Tah cik maneh, mana nu pantes di pikiran? Tah matak oge mikir teh tepi ka anggeus. Terus tadi teh maneh nanya, emang urang hareupeun rumah tangga si bos rujat gitunya? Iya. Memang orang harapin kas gitu. Sabab mending ini dina pas ini daripada cicing tapi nyeri. Gitu men. Bos, orang mah lain teh solider kasih bos. Tapi da kumaha urang mah teu tega. Sok sering nempos eteh ulang-ulang nungguan si bos. Sementara nu ditungguana kalau gonjakan jeung awe sejen. Cik pikir ku LP. Poce orang main suka nak nepungan ka bogo si bos anu kumpai teh. Rek naha tuh? Ya ngapal wae. Segala tuh. Ulah put belum main we. Kak Abi, Nya ka teteh keratusan. Teh, kutanya agak mulai perjalanan nak. kek. Sia asaha ciga nu tos kenal kitu Kak Abi. Kenal mah hanteu, tapi orang teh terang pisan ka teteh. Terang ti mana? Nya sok atuh turunlah teteh nak, urang naik bercerita tentang si bos. Si bos. Si bos mana? Aa boy atuh. Kek. Nah, terang Kak Boy. Aya teh salarosna saha? Mun turunlah atuh da bae enakeun ngobrolna geura sok. Gitu. Kumaha? Kieu teh. Abdi teh kapan rencangan si bos atau napi aboy. Oh, terus? Punten teh, satu acananya.
sanes abdi badai ikut campur urusan teteh. Sanes abdi so ganteng, so kasep, so naon dinya. Ih, teuing atuh. Ih, atuh kalau surat seri sok-sok badannya naon. Duh, kumaha atunya? Tadi masa nek wani ngomong teh, aing geus amprok mah jadi kieu atuh Atuh kalah ngelamun, bawa-bawa si begalnya. Duh, si teteh mah lain cita-cita orang jadi begal mah. Udah kalah ulang-ulang wae, kalah picurigaeun. Punten teh, abi mah deket istri teh masuk tara pugu rarasaan. Sok badanya urmah, ulah sok. Nya atuh yo. Kieu teh. Abdi salaku rerencangan si bos. Kecewa ka teteh. Kecewa pedah naon? Pantas pugu si bos teh gaduh istri. Nya nah, aku teteh kelar di bogohan atuh. Seueur kene nu lagas oge. Urang misalna. Nah, sorry. Teu oge. Terus ayeuna saprak teteh datang dina kahirupan si bos. Tuh, rumah tanggana kapan rajat? Cik nah si teteh satega kitu. Teu tiasa ngaragap karena perasaan istrina si bos. Teh pan. Gelis. Sengit. Tapi nya nah ada yang jadi serap. Kela sakarana nami teh. Aci Wong. Ya pirengkeun nya. Upami gaduh perasaan bogoh kedah kumaha? Nya udah atuh. Tepikeun perasaan orang teh. Tah abi ge kitu ka boy, diudag sangkan ka tepi. Nya tapi kan kudu ningali heula ai si bos mapan. Pan atuan cinta teh buta, teu kedah ditinggal nu penting mah karasa. Tosnya Ciwong di lujeng wayah kieu wae. Nya anda yang dibutakan kun cinta mah Power. Jadi kumaha anu kejadian nu kamari teh? jadi kieu si bos teh kapanggiheun keur bobogohan ku si eteh. Si bos nu mana? Nya salakina si eteh. Boy teh ya. Nya Anu ditagih teh sok kalah lain. nya umumna eta mah Horengnya teu bersyukur kalah leyon. mata oge. Karunya nya saya teh. Tapi ieu peluang keur urang. Luang kumaha? Peluang urang leuwih deukeut deui jeung saya teh. Tadi nyawa aja jigna teh. Lain arek ngamanfaatkeun kekayaan saya teh ayeuna. Tapi urang lebih berpikir, buah ieu kode alam keur urang. Hayang ngawae eta mah. Hiih. Mudah-mudahan kitu sugan we jadi doa. Boro-boro hayang ngadoakeun tuh udud acan, ngopi acan. Tang udud kana. Ih, adatna. Gampang. Bahkan maneh ngaun mental leuwih teh eta urang mah diturutkeun. Asal naon? Duh, kumahanya? teu kumaha. Tapi jangan asal seukur panggih hungkulnya lain. Nya bisa meureun ngobrol sapatah dua patah mah. Kumaha bisa? Bisa lah. Kurang teh janjinya, tapi kurang diusahakeun. Kayak kumaha nama kurang kabaran deui. Siap lah. Ditunggu kabar baikna. Siap, tapi naon deui? oke heula atuh bos. Atah kan ngopi. Hayu atuh lah ke warung. Neng, saban jauh ti neng teh rasa teh asa ngopepang dina emutan. Asa ngagupayan dina lamunan. Leres gitu teh. Asa bohong. Leres atuh neng. Ya, mah mau kabitaku caangna bulan, ku baranangna bintang. Moal kagoda ku pisanes. Sebab
Neng mah di film bulan atanapi bentang-bentang kerama. Neng mah keindahan dunia anu paling nyata. Ah, lebay. Duh, nah iya kamelang teh teh daek ilang. Sanajan rasa kadeudeung geus teu pageuh. Tapi asih teh masih ngaleuwih dina ati. Neng, Teh kamu keunta sungut, teh teuras deui ngomongan teh. Pantes salaki leor geda. Dan naon? Ngomong ka dieu sok aya beunang. Duh, nah geuning anjeun teh satega kitu. Ngolembar, ilang lir kagebah angin kahalodoan. Geuning anjeun teh salah midamba. Teh tos atuh teh yang dilamunan teuing da tos puguh kieu lalakonna. Teh tos atuh teh yang dilamunan teuing da tos puguh kieu lalakonna. Teh Neng ti iraha di dieu? Ti tadi teteh na we nu kajungjunan teuing. Mau nyoko? Nya pisan. Teh atos tong lamunan teuing. Neng, teteh ge salah sama. Teu hoyong ngalamunan jalma eta asa tepararan tes karosna ge kedah ngalamunan ka mangget nu sulaya. Anda kumaha aya hate mah teh tiasa mungkir. Ngaraoskeun teh abi ge kumaha guligahna da teteh sareng aboy teh tos lami ngarumah tangga. Sagala reka sareng rupa kahirupan teh tos kaalaman babarengan. Uhun, gitu Neng. Padahal katingal mah si aboy teh siga nu nyaah pisan ka teteh. Nyaahna mah saukur dina letah Neng. Cek abi mah kami teteh masih nyaah mah mending diobrolkeun deui. Kamari-kamari mah aboy nuju kasmarantingan panonton. bohong eta teh. Mending kene anu anyar. Modelan si bos mah model jadul, model urang misalnya teh. Kumaha teh model kieu? Model reot kieu mah lemah dina durasina. Tawareg ya teh. Bohong teh orang mengawadul. Dina serius nage moal percaya wong. Asa dielek ketek kemarinnya. Poe hayu lah.